Tanah Sunda wibawa gemah ripah tur endah ngumbara suka betah. Urang Sunda sawawa sing toeng sak perceka nyangga dharma pajajaran muka tongkas maran sing tulaten jeung rumaksa biara pangkaya memang sawajibna geten titen rumawa tanah pusaka. Titen kana pakaian harta benda pusaka muka duhuk waktu jaga anu lian mawasa moal bisa rumaksa ngatur ngolah jeung mariksa gembleng sauyunan singkil babarengan ngangkat darajat ki Sunda. Sunda kukuh kuat diraksa di rumah pasti jembar wibawa Indonesia.